Bapak. Assalamualaikum. Dengan Bapak siapa? Bapak Uri. Bapak Uri, oh. Pak Uri keur panen, Pak Uri. Pak Uri teh panen naon ieu teh cing, hayang apal? Sabrang, berarti sabrang naon, Pak Uri? Sabrang, oh sabrang acung guys, ini sabrang acung katanya. Kalau sabrang itu apa ya? Cabe ya? Cabe, cengek. Mang, berarti ieu ge sarua ieu ari ieu mah naon ieu bawang ieu mah nya? Oh, ieu bawang. Bawang merah, bawang naon mang ieu? Bawang Sumenep, ternyata bawang Sumenep. Tahu guys, bawang Sumenep? Kalau tidak tahu, tinggal tanya-tanya aja, ntar bawang Sumenep. Mamang asli sini, Mang? Itu di Nusantara. Hah, Nusantara? Nusantara mana mang ieu? Nusantara teh berarti semua kan? Aduh. Di Nusantara, panen di sini dan panen di sini. Panen Indonesia ke Nusantara. Mang, berarti lanjut B-nya, Mang ya? Mang ya? Atur, Mang.